warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Puspatiar Adiati sareng batur abdi. Perkenalkan, nama abdi Dani Syahridla nu panggeulisna. Di dieu urang erek naon deui? Nyaritakeun paparikan nu dibere ku Ibu Fitriani. Oke, cepet dong. Biwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Batur mah make calana, kuring mah kabaya wae. Batur mah jelema kaya, kuring mah sengsara wae atuh. Mun urang endong di Bandung. Geus tangtu kana mahalna. Mun urang goreng ka indung, geus tangtu kana doraka. Ayo. Maha pesisir jeung minyak. Salah, Den, itu sendok. Oh iya. Bisi kaancloman leungeun. Mihape pikir jeung niat. Bisi kaangsongan deungeun. Hayang teuing buah hiris. Wow. Bisa ngasakanana. Hi. Hayang teuing kanu geulis, teu bisa ngakalanana. Lamun urang ninun kanteh, ulah resep make poleng. Lamun urang leutik keneh, ulah resep ngomong goreng. Sekian ti urang. Jadi teh saha tadi. Jadi guys, effort kita buat bikin video ini, lihat. Ulekan Ipul guys ieu teh. Jangan marah ya, Ipul Rohman. Iya, sama Sobah juga. Nah, buat Jopan juga. Yah, Ipul Azhar jangan lupa sebut. Cepet sebut. Yah. Geus nya sakieu bae ti urang. Urang teh eueuh niatan jang ngalawak sih, tapi nya emang urang teh jelema teu ngalawak. Geus dah sakieu bae. Bye bye.